Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala habibi rabbil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu antos maparin ka urang sarerea nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sehat, dan nikmat luang. Kunaon disebatkan ari nikmat Islam sareng nikmat iman matos jelas. Tapi aya dua nikmat anu sangat luar biasa. Nabi SAW bersabda, nikmatani, aya dua nikmat, maghmunun fihima katsirun minan nas. Tapi permasalahan cek Rasul, dua nikmat ieu kebanyakan manusia terperdaya di dalam keduanya. Aya dua nikmat, rata-rata orang lupa dengan dua nikmat tersebut. Ada dua nikmat, rata-rata orang tertipu dengan dua nikmat tersebut. Apa itu ya Rasul? Yang pertama adalah as-sihhah wal faragh, yaitu nikmat sehat dan nikmat luang. Maksudna naon? Ayeuna lamun urang dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala kasehatan, kudu dimanfaatkeun. Dengan naon? Dengan beribadah. Dengan naon? Dengan berusaha. Dengan naon? Dengan bekerja. Sebab eta nikmat anu sangat luar biasa. Anu kadua nikmat faragh, nikmat waktu luang. Jarang jalmi lamun dipasian waktu luang ke Allah Subhanahu wa taala dimanfaatkan kanu hal positif, jarang. Rata-rata jalmi lamun tos gaduh kasehatan, gaduh waktu luang, malam Sabtu kos kieu ya. Waduh, waktuna healing cek anak muda mah. Ka mana? Ka puncak. Ka mana? Ka Bandung. Kunaon? Sabtu libur, Minggu libur, weekend. Lamun cek orang ayeuna namanya weekend ieu. Loba jelema anu poho ka Allah Subhanahu wa taala. Loba jelema anu teu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ini luar biasa ya. Ieu nu haradir ya, waduh, sudah mengorbankan waktunya, sudah mengorbankan kesehatannya buat hadir ke majelis anu mulia ieu di Masjid Al Mustafa. Luar biasa ya. Ieu namina urang sadayana tidak terperdaya dengan dua nikmat anu dikaruniakan ku Allah Subhanahu wa taala. Sabab seueur jalmi nu poho ya, dua nikmat eta. Pamodi zaman ayeuna ya, zaman naon? Ka'sal alam, cek orang zaman ayeuna mah. Naon dah ka'sal alam? Cek orang Qatar mah Piala Dunia. Wah, lebere sehat, waktu luang. Jam baraha final? Jam 2. Hayu jam 2 ditonton. Nobar dah sekalian. Eta lamun dimanfaatkeun ku umat manusia, insyaallah eta manfaatna luar biasa. Manfaatna luar biasa. Sebab ayat sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Manfaatkanlah 5 perkara sebelum datangnya 5 perkara. Jadi ieu 5 perkara berhubungan dengan 5 perkara ieu. Jadi lamun aya ieu manfaatkeun. Saencan datang ieu, sebab berpasangan. Ibarat aya malam, aya siang, berpasang-pasangan. Ada pagi, ada sore. Ini pasti ya berpasang-pasangan. Maka lamun tos aya 5 perkara ieu manfaatkeun saur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama naon? Syababaka qabla haramika. Waktu mudamu, masa mudamu, masa remajamu sebelum datang masa tuamu. Ieu anu namina umur. Jarang jalmi anu sadar sampai disumpah ku Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia sungguh dalam keadaan rugi. Sebab naon? Teu karasa jalmi nya. Ya Allah baheula si sahreutik kana hilir. Ayeuna tos ieu oman babaturan ngaos baheula ya. Paham ya baheula ya, pahmi tos tunduh-tunduh ya kacerina ya. Tapi masa mudana dimanfaatkeun. Baheula sok main basket ya di mana di gelanggang baheula tah. Jadi ieu masa muda kos cepet nya. Subhanallah teu karasa eta. Entos masuk waktu tua.
Maka kalau sudah masuk waktu tua, Allah, ajang taklim koski unggul ge hese. Tadi Mang Jun ngadu ka Ustad, ka hampura kamari teh tiasa hadir kunaon? Nyeri cangkeng. Tuh, lamun tos kolot mah nyeri cangkeng. Jadi kumaha? Teu tiasa ngadegos kieu kudu nyender kali nu kos kolot mah. Makana nikmat ieu. Nikmat. Mang Jun tos contohkeun baheula jeung bapa almarhum. Ti ngora keneh. Lumpang suku ka mana? Ka Empang. Ke taklim ke Habib Abdullah Segap. Ke uih terus tah semangatna. Eta manfaatkan di waktu muda, ya. Masa muda sebelum masa tua. Itu adalah pertama yang diingatkan oleh Nabi SAW. Karena suatu saat cepat atau lambat masa tua akan datang. Sebelum masa tua datang, manfaatkan masa muda dengan naon? Hal positif, ibadah, ngapalkeun, naon deui? Wah, hal-hal nu positif weh. Pokona sibukeun, entong sibukeun jeung Mobile Legend nya. Aduh mulai eureun-eureunna eta lamun nyekel HP ya, game. Waduh, entos dah poho kasadayana. Ieu masa muda ya, masa muda. Masa muda sebelum masa tua. Anu kadua wasihataka qabla sagamik. Waktu sehatmu sebelum datang waktu sakitmu. Ieu pasangan ya, moal aya jalmi dalam dunia sehat terus. Memang kos Firaun teu damang ngaku dirina Tuhan nu aya. Pasti aya sakitna, pasti aya lemahna. Saencan urang teu damang, manfaatkeun ibadah, manfaatkeun kerja nu sungguh-sungguh, hal-hal anu positif weh. Nu penting saencan masuk waktu di mana kita akan jatuh sakit. Komo di zaman kiwari ya, seueur panyawat di mana-mana, benar. Aya pilek, aya batuk dan lain sebagainya. Nah, saencan urang teu damang ya, urang manfaatkeun masa sehat urang dengan ibadah. Eta nu kadua. Anu katilu nyaeta ghinaka qabla fagrik. Waktu di mana Allah Subhanahu wa taala mengkayakanmu. Allah Subhanahu wa taala memberikan kepadamu rezeki yang lebih. Sebelum datang apa? Sebelum datang masa kefakiranmu. Ngaranna dunia ibarat roda anu berputer. Kadang orang dihandap, tapi engke aya orang di luhur. Kadang orang di luhur, kadang di mana? Dihandap. Nah, berputer ke situ. Pokona lamun jalmi ya anu tos hirup di dunia bertahun-tahun pasti ngarasakeun. Wah, ieu poe untung euy. Isukan rugi. Isukan lusa deui untung deui. Kitu we berubah-ubah. Tah alam dunia. Makanya sebelum datang masa kekurangan, di waktu masa kayamu gunakanlah. Makanya ya tadi Mang Atus masih proposal nya sing doakeun ya pembangunan proposal renovasi Masjid Al Mustafa sing weh dengan berkana uang ngaos ratib di dia orang doakeun ka Allah Subhanahu wa taala semoga aya jalmi anu bager, semoga aya jalmi anu beunghar anu tiasa ngabantuan ieu masjid renovasina Masjid Al Mustafa insyaallah nya. Orang doakeun semoga gobul. Al-Fatihah. Dan untuk renovasi memang inginnya rampung sesuai dengan yang kita inginkan agar tujuannya adalah bisa menampung jamaah yang demikian banyak. Karena sampai saat ini kalau kita lihat jamaah itu sudah tidak tertampung, khususnya ketika melaksanakan hari raya, bahkan hari Jumat pun sudah tidak tertampung. Makanya kenapa takmir atau pengurus berinisiasi ingin meningkatkan masjid ini, ingin ada di bagian atas itu di tingkat 2 itu ada ruangan khusus buat jamaah juga. Bahwa kami sedang merenovasi bagian atas. Kenapa bagian atas harus dilaksanakan renovasi? Dikarenakan mengingat jemaah ini sama sekali sampai membludak, apalagi di hari-hari besar umat Islam, Idul Fitri dan Idul Adha, sampai tidak menampung. Kami selaku pengurus Deng Sunnah berinisiatif ingin sekali untuk menyamankan kepada para jemaahnya supaya bisa istiqomah untuk menjalankan ibadah di masjid, yang mana diantaranya mungkin bisa dilihat oleh pemirsa ini yang saat ini sedang direnovasi bagian atasnya. Mudah-mudahan bagian atas yang saat ini sedang dilaksanakan, minta doanya saja, mudah-mudahan ada istilah jalan keluar yang baik untuk kelanjutan renovasi Masjid Mustafa ini. Nah, begitu ini semua warga dari orang tua, anak-anak, ibu-ibu semua memberikan tenaganya, pikirannya, dana maupun makanan yang begitu melimpah ya.
mudah-mudahan ya nanti mungkin di antara para warga yang mempunyai dana lebih atau donasi, mari kita sama-sama membangun tempat ibadah kita ya, untuk kita, bukan siapa lagi, bukan untuk kita, untuk cucu kita, karena sekarang ini mereka cucu kita sudah kemakan yang namanya HP ya. Nah makanya begitu kita membangun ini, mudah-mudahan begitu kita masjid bagus, insya Allah anak-anak cucu kita akan melihat pergi ke masjid ini ya. Tilunya, anu pertama tadi masa muda sebelum masa tua. Anu kedua masa sehat sebelum masa sakit. Anu katilu masa kaya sebelum masa fakir. Anu kaopat faragaka qabla syughlik. Waktu luangmu, waktu kosongmu sebelum datang waktu sibukmu. Ayeuna alhamdulillah malam Sabtu nya anu sarakola sebagian anu libur dinten Sabtuna, dinten Mingguna, manfaatkeun hadir majelis, manfaatkeun ibadah, manfaatkeun hal-hal positif sebab naon? Lamun tos poe Senin masuk kerja, masuk sekolah, masuk sibuk. Ieu kesempatan manfaatkeun. Eta nu opat. Anu terakhir, anu kalima hayataka qabla mautika. Anu terakhir adalah masa hidupmu. Orang panjang umur sebelum masa datang di mana yang namanya kematian. Tadi anjing anu pupus ya mangatusnya. Aya. Anjing tadi anu pupus. Aya. Aya. Saha namina? Ibu Sophia. Tiba uteng. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya anu pupus masih terang ka urang. Kunaon? Sabab pupusna di dinten Jumat luar biasa. Ieu nandakeun bahwasana pelajaran anu urang anu hirup ya, nu masih hirup ayeuna ya. Ieu pelajaran ka urang. Urang masih kena di pasian waktu, di pasian umur ku Allah Subhanahu wa taala, maka manfaatkeun. Sabab disebutkan bahwasana tidaklah seseorang yang ada di dalam kubur merasa rugi kecuali ada kerugian yang sangat dia sesali. Seandainya dibangkitkan ahli kubur ya, Ibu Sophia tadi notos pupus ya, dibangkitkan ya anu dikubur, orang taros bu rugi teh kos kumaha, nyesel kunaon, sabab naon nyesel teh, sabab naon rugi teh, ngarasa rugi. Pasti semua ahli mayit bakal nyesel satu. Sahur Nabi SAW, hasrah ala sa'ah, yaitu kerugian, penyesalan atas waktu yang lewat begitu saja di alam dunia, tidak digunakan untuk berzikir kepada Allah. Waktu yang lewat begitu saja tidak digunakan untuk hal-hal yang positif, untuk manfaat dunia, apalagi manfaat akhirat. Dan ternyata sanes dikubur hungkul sampai ka lebet sorga. Di lebet sorga teh aya penyesalan, tapi ahli sorga nyesel ke lebet sorga. Kok bisa? Kan geus salamet, kas nikmat, tetep nyesel. Nyesel kunaon? Nyesel atas saat di alam dunia teu digunakeun ajang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Akhirna naon? Ningali saudarana. Loh, yuk kok babaturan orang sorgana leuwih luhur ti urang. Kunaon? Salatna rajin. Kok yuk babaturan orang kok sorgana tinggi kok tidak caket jeung para wali-wali Allah. Kunaon? Oh ieu mah sering hadir majelis taklim. Tah, sebab naon? Sebab manfaatkeun masa hidupna. Makana sampai Imam Ghazali nyarios kieu, saha-saha jalma anu keur sumpek, anu keur bete, anu keur galau cek orang anak muda zaman namanya. Wah, liur. Problematika hidup loba kacida geus pusing luar biasa. Seakan-akan aing pangsial-sialna hirup di dunia. Gampang obatna. Naon? Datang ke kuburan sana. Cek Imam Ghazali datang ke kuburan, datang ke kober. Rek naon? Tafakur dirinya. Berapa banyak orang yang ada di dalam kubur, mereka ini berangan-angan ingin memiliki nikmat yang kita miliki saat ini. Naon? Nikmat umur.
Seandainya ya anu di alam kubur bisa dibangkitkeun deui, pasti manfaatkeun umurna anu dibere ku Allah Subhanahu wa taala 2 kali. Makana urang ya alhamdulillah nya tadi sahibul mayit Ibu Sofiah tadi pupus subuhnya anjing jam 8 dinten Jumat. Waduh saya kacida saya jalmi anu wafat dinten Jumat kecuali eta aya amalan anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala. Terang amalan naon? Apa amalanna dina ibadahna? Apa amalanna dina tawakalna? Apa amalanna tina ridhona? Ikhlasna narima kana ketentuan Allah Subhanahu wa taala? Terang nu pasti moal mungkin jalmi diwafatkeun hari Jumat kecuali aya khususiyah, aya kekhususanna sehingga diwafatkeun dinten Jumat. Emang kunaon sih Ustaz lamun dinten Jumat moal ditaros ku munkar nakir, taya fitnah kubur. Lamun tos pertama kalina salamet di alam kubur, sampai akhirat insyaallah salamet. Eta luar biasana. Makana orang manfaatkeun nya anu namina naon? Anu namina urang gaduh kanikmatan sihah wal farag anu tadi tah. Waktu luang, waktu kosong dan waktu sehat nya eta kudu dimanfaatkeun. Berbicara tentang kesehatan. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berbunyi, "Inna hadhil habbatus sauda syifaun min kulli da illa sam." Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya habbatus sauda, jinten hitam, habbatus sauda biji nu hitam tah, jinten hitam itu terdapat obat untuk segala macam penyakit. Habbatus sauda. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam ieu tibbun nabawina henteu nganggo vitamin, henteu nganggo nu lain-lain, tapi nganggo habbatus sauda, jinten hitam. Karena di dalamnya ieu ada bahan-bahan yang bisa membuat tubuh kita ini tidak gampang sakit, tidak mudah sakit. Illa sam, kecuali satu yang tidak bisa ditanggulangi oleh habbatus sauda. Naon tah? Sam non sam? Kematian. Lamun geus datangna maot arek nginum habbatus sauda satrek ge moal bisa geus waktuna maot. Walikulli ummatin ajal. Bagi setiap umat manusia ada ajal, ada batas waktunya. Fa idza jaa ajaluhum, apabila telah datang kepada manusia ajalnya, batasnya, pungkasannya, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Tetiasa ditunda, tetiasa dipercepat. Sedikit pun teu bisa. Lamun geus datang ajalna, ongke heula malakul maut, urang arek salat heula, teu bisa. Aduh urang keur masyaallah ya, keur ibadah loba ya, ya Allah cepetkeun sing pupus ya, husnul khotimah, teu tiasa. Likulli ummatin ajal, masing-masing aya ajalna. Intina lamun hayang sehat, ikuti daripada ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam, ngajaga tubuh kita dengan habbatus sauda. Wah ustaz ya, kacirina jualan ya lain, tong suuzon heula ieu mah lain, ieu mah lain jualan herbal, ieu mah henteu ya. Ieu nu tukang habbatus sauda kuduna mere komisi ya ka ustaz ya kuduna mah ya. Ieu sebab naon? Ieu obat Nabi sallallahu alaihi wasallam, obatna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Likulli da'in dawa wa likulli illatin syifa. Setiap sakit pasti ada obatnya. Mual mungkin berpasang-pasangan Allah Subhanahu wa taala berikan itu yang namanya sakit, satu penyakit pasti ada obatnya. Satu pasang. Henteu aya. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam ieu saencan dokter memeriksanya jauh sebelum aya laboratorium, sebelum alat mikroskop, sanjan ieu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngajarkeun di dalam hadisna, "Idza waqa'a dzubabu fi ina'i ahadikum." Apabila seekor lalat nyolaler hejo tah, waduh eta nempelna di sampah, nempelna di nu kotor-kotor tah. Apabila ada seekor lalat jatuh di gelas salah satu di antara kalian, atau di naon, dina wadah salah satu di antara kalian, waduh kopi kakarak ngajieun geus kaasupan naon laler deh. Aduh anak muda karak meuli street boba
can diinum geus aduh aya laleur da deui. Laleur kan kotor bener. Penyakit ya. Ah, kumaha yang carana yang tiasa diinum keneh? Waduh ya. Bung rugi teh jelema nya. Mung mesen deui. Wah geus nginum kumaha carana? Ah, saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, fal yagmis kulluhu. Fal yagmishu kulluhu. Maka hendaklah itu yang namanya lalat, kan biasanya lalat lamun kecebur gitu tah. Miring gitu miring. Gitu tah. Ceburkeun, celumkeun. Lek. Kabehna tah celumkeun. Lek. Geus kitu naon? Summa liyatrahahu. Kemudian setelah dicelupkeun eta lalat diangkat dipicen. Ah, dipicen. Tah, lamun hayang nginum. Lah, teu jorok. Henteu. Eta ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kunaon seperti itu? Fa inna fi ahadi janahaihi syifa wa fil akhar da. Karena di salah satu sayap lalat, iya Rasulullah ya luar biasanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam luar biasa, emang diajarkan ke Allah Subhanahu wa taala sampai bisa mengetahui seekor lalat. Seekor lalat itu salah satu daripada sayapnya itu ada obat. Yang sisi lain ada penyakit. Diteliti ku dokter-dokter. Emang bener tah kos kitu. Dibuktikan bener. Jadi lamun aya laleur, coba perhatikan laleur. Lamun manehna arek asup kana naon? Kana wadah atau arek labuh tah, pasti berlindung dengan salah satu sayapna. Nah, sayap ieu nu dilindungi teh ternyata aya penyakit. Aya penyakitna. Jadi manehna ya nyemplung tapi mere penyakit. Bung rugi teh gitu. Nah, anu obatna disimpen di dia. Kumanehna? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam terang tah. Celupkeun sadayana. Cenah naon? Cenah ieu penawarna tiasa lebet kena cai oge. Sehingga anu geus aya penyakit kena obat penawarna. Dan ieu kekarak dibuktikan ku kedokteran zaman ayeuna. Padahal 1444 tahun yang lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam tos ngajarkeun kos kitu. Luar biasa tuh. Masalah laleur hungkul ge kesehatanna kanyahoan ku Rasulullah. Sebab moal mungkin aya penyakit pasti aya obatna. Ah Ustad, emang obatna ngan eta hungkul habatus sauda eueuh nu lain. Aya keneh saur Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Asy-syifa bahwasanna yang namanya kesehatan obat fi salasah aya di 3 tempat selain habatus sauda. Ya, aya 3. Di antarana yang pertama fi syurtatul bihjam, berbekam. Seremnya bekamnya. Waduh, ditusuk-tusuk teh nganggo jarum, kadang nganggo silet, set gitu dah. Keluar getih, cor. Serem. Tapi eta teh sebenarnya bekam teh kesehatan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj tidaklah melewati satu daripada tingkatan langit kecuali seluruh para malaikat berpesan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, muru ummatakum bil hijamah, perintahkan umatmu untuk berbekam. Untuk berbekam. Iya, malaikat pesan ke umat Nabi sallallahu alaihi wasallam sida berbekam. Jadi bekam teh selain untuk kesehatan, untuk sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tak pernah lepas Rasulullah dari berbekam. Biasanya di tanggal-tanggal ganjil ya, tanggal 15, 17, 18, 21 itu biasanya pertengahan bulan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berbekam. Dan bekam ieu sanes ngaluarkeun getih beneran eta mah darah kotor. Sebab kunaon? Sebab urang ditarik heula tah ieu teh, disedot heula. Disedot, tas disedot karak ditusuk. Karak dikeluarkeun. Sebab ibarat naon? Ibarat solokan ya. Solokan. Kan aya kokotorna tah, aya sampahna. Lamun hayong aliran solokan ieu lancar kudu dipicieun sampahna. Tah eta kos kitu. Di darah urang teh ieu ngaranna jelema dahar ieu nginum itu, loba panyakitna, kolesterolna, naon lah segala macamna ieu nyumbat anu nyumbat peredaran darah sehingga gampang cangkel,
anak kena sakit jantung dan lain sebagainya. Ieu karena naon? Aliran darahna tersendat. Makana kudu dikeluarkeun dina bekam. Lamun awewe mah ngeunah aya naon? Aya darah head. Darah kotorna keluar. Lalaki kumaha ngaluarkeunna? Teu bisa. Makana nganggo bekam. Ieu pertama ya. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulu ustaz sieun teu kunaon naon sakali we saumur hirup. Ngagugurkeun weh, nu penting mah pernah ngasaan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tadi anu pertama, bekam nya, syartatun mihjam. Anu kadua ai kayyah binar. Kayyah binar. Nya eta naon? Menggunakan kai. Kai ieu teh ibaratna naon ya? Ihraqul jilid bihadidah wa nahwiha. Zaman baheula lamun berperang ya, kan kena luka ya. Kena sabat pedang, kena tombak, kena panah. Ieu lamun dicabut panahna, tombakna atawa ieu sabetan pedangna hayong sina cepet rapet deui, carana nganggo nganggo besi panas. Besi dibakar heula ya. Terus kitu kan ditempelkeun. Eta insyaallah daun babadotan eleh eta. Hah? Salon pas eleh eta. Zaman baheula kitu. Jadi lamun ditempelkeun ces moal keluar darah deui, langsung rapet. Wa anha ummati anil kai. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang umatku dari berbuat seperti itu. Kenaan? Nyeri, burih luar biasa. Nabi teu tega. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang, geus entong make kos kitu. Zaman baheula kos kitu. Sampai dilarang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta pengobatan anu kadua nya, nu serem tah. Kai. Anu katilu nu luar biasa na ya. Nya eta naon? Syurbatu asal. Wah, ieu pangeunahna ieu mah. Syurbatu asal. Meminum madu. Wah, ieu pangeunahna ieu mah madu nya. Minum madu paling mudah ya. Paling nikmat. Di dalamna ada naon? Ada obat. Sampai-sampai ieu lamun orang cek nya, madu ieu berasal tina naon? Hah? Tina lebah. Lucu aja. Lebah bisa ngaluarkeun madu. Sampai luar biasa na ya. Lamun urang tafakur sebenarnya dunia ini saking hinana di sisi Allah sampai didamel hal-hal anu luar biasa tina hal-hal nu hina. Maksudna naon besar? Ya. Paling terbaik benang. Paling terbaik baju. Baju naon? Sutra. Berasal tina naon sutra? Hah? Tina ulat sutra. Tina hileud, bayangkeun. Pang alus-alusna benang, pang alus-alusna pakaian sutra. Halus luar biasa. Tapi kalau tina naon? Tina hileud. Hileud. Hargana hileud. Tapi lamun geus ngaluarkeun benangna, mahalna luar biasa. Sampai ya sarung ngaranna sarung BHS. Campuran dengan naon? Dengan benang sutra 210. Tah, eta BHS mahal tah. Aya sutrana. Paling terbaik jenis minyak wangi naon? Minyak wangi. Paling terbaik minyak wanginya itu minyak wangi misik. Dan ia misik dianjurkan di salat Jumat. Bisa dianjurkan salat Jumat. Wangina nyanter misik. Warnana bodas atawa bening. Lamun dikiekeun ya set teh sakedik. Tajem. Eta misik ternyata berasal tina naon? Tina bisul seekor kijang atau seekor rusa. Nyaho bisul. Lamun orang bucatkeun teh bisul jerona naon? Aya getih, aya nanah. Ternyata tidak eta ngadamelna. Dari zaman baheula ya pemburu-pemburu Arab lamun ka hutan teh neangan tah. Neangan naon? Neangan bisul rusa atau kijang anu tos coplok. Jadi si kijang atau si rusa ya anena pasti aya kumanya aya naon karana teh bisul gitu teh teungeunah. Jadi digesek-gesek kumaha gitu tah. Digesek-gesek kena batu, digesek-gesek kena naon? Kena tangkal. Akhirnya kelelanan, coplok. Nah, ketika coplok eta pemburu ngambil eta teh, diperet, dikeluarkeun, nyata minyak misik. Luar biasa ya. Jadi pakai ku urang. Sungitna luar biasa, dijual mahal. Anu katilu naon? Ya eta tingali. Dina seekor lebah bisa mengeluarkan madu. Luar biasanya.
ngaluarkeunna hungkul bisa jadi madu. Luar biasa. Sampai Allah Subhanahu wa taala eta tulis di dalam Al-Qur'an surat lebah. Naon tah? Aya terang teh? An-Nahl. Bayangkeun dina Quran. Orang Bantarjati teh aya dina Quran. Orangnya aya di Quran. Oh, orang Bantarjati di Quran. Tapi Nahl aya. Luar biasa. Berarti naon? Ieu tandana sangat lamun jalmi arek tafakur itu luar biasa di dalam Nahl. Lain tina segi maduna tapi dari keadaan lebah tersebut. Sampai Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa auha rabbuka ilan nahl." Dan Tuhanmu memberikan ilham kepada seekor lebah. Naon ta ilhamna? Anittakhidhi minal jibali buyutan. Agar engkau wahai lebah membuat sarang tempat tinggal di mana? Di gunung-gunung. Rata-rata di gunung-gunung. Jauh dari orang-orang. Di hutan, di gunung. Wa minasyajari, dan kau buatlah sarang kamu tempat tinggalmu dari pohon-pohon kayu. Ya, di tatangkalan biasana teh. Ya, sarang tawon teh, ya, sarang lebah teh biasana. Naon deui? Wa mimma ya'rusyun, dan di tempat-tempat yang dibikin oleh manusia. Biasana naon? Dina atap, sok aya teh. Heeh, lamun teu dibersihkeun sok aya tah sarang tawonna. Zaman baheula kos kitu, ya. Nah, eta luar biasana saur Allah Subhanahu wa taala, "Summa kuli min kulli tsamarat." Mukmin lakamatsalil nahlah. Ya Nabi anu bertafakur. Sesungguhnya permisalan orang mukmin itu laksana seperti seekor lebah. Lah, orang disarukeun jeung lebah. Mukmin yang sejati itu seperti seekor lebah. Kok lebah? Emang kumaha ya Rasulullah? Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, akalat tayyiban. Yang namanya lebah pasti makanannya, mengkonsumsinya yang baik-baik. Moal aya caritana. Lebah kos tadi teh nginum bir aya teh. Lebah mabok aya teh. Lebah narkoba aya teh. Taya, orang mukmin moal mungkin mabok taya ceritana. Moal mungkin make obat-obatan, moal mungkin narkoba, narkotika taya. Sebab naon? Mukmin okos lebah. Dipilih, henteu sembarangan dahar. Teu sembarangan mengkonsumsi, pasti yang baik. Terus sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa wada'athu thayyiban. Dan kalau sudah mengkonsumsi yang baik, maka pasti mengeluarkan yang baik. Kalau sudah makanannya baik, maka perbuatannya juga baik. Moal aya nu ngaranna lebah nempel di tangkai, tangkainya langsung rusak aya teh. Tah aya da. Nempel di satu bungana hancur aya teh. Tah aya. Mukmin kos kitu. Mukmin teh kos kitu. Dimanapun tempat dia tinggal, itu mukmin pasti ngasih manfaat. Pasti ngasih manfaat minimal teu ngarusak. Minimal henteu ngarugikeun batur. Jadi lamun aya jalmi ngarugikeun ka batur, membahayakeun ka batur, wah ieu eleh kunaon? Ku lebah. Lain orang mukmin ya jelema kos kieu. Oh Islam Ustaz, ya Islam, mukmin teu, beriman teu ka Allah Subhanahu wa taala. Wah henteu. Nah, orang mukmin okos lebah. Ya, makan yang baik-baik dan dia tinggal dimanapun tidak merusak, tidak merugikan, tidaklah mengeluarkan sesuatu pasti manfaat. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamun orang perhatikan ya, lebah ya, coba ganggu. Kumaha? Lain saurang, kabeh turun. Ninina, bapana, akina, kabeh di bawah. Kos rek tawuran itu. Wah, pakai gear gitu loh. Wah. Tapi caritana lebah nyerang teh heula. Tapi lamun tos diganggu sarangna, ngamuk. Sakali ngamuk naon? Kabeh turun. Bener teu? Wah, diudag sareng ka mana diudag. Nyumput ka mana diudag. Mun aya empang nyebur heula ka empang, salamet teh. Tandana naon? Tandana
entong macam-macam yang orang mukmin. Benar tak? Orang mukmin tara pernah ngaganggu agama nu batur. Orang mukmin tara pernah ngarugikeun agama batur. Tapi orang mukmin lamun agamana diganggu kumaha? Tapi lamun orang mukmin Allah na dihina kumaha? Tapi lamun orang mukmin nabi na dihina kumaha? Quran na we dihina. Bisa turun tah ribuan jelema. Tong macam-macam yang orang mukmin. Ieu tanda bahwasana memang orang mukmin tidak pernah mengganggu. Tapi lamun diganggu, hati-hati. Iya, ibadahna orang mukmin teh seperti non, seperti lebah. Dia selalu baik, dia selalu positif, dia selalu mengeluarkan hal-hal yang baik, tidak pernah yang buruk. Tetapi jangan diganggu agamanya. Lamun tos agamana diganggu, bisa jihad, bisa takbir, Allahu Akbar. Nah, kos gitu. Lamun geus takbir, sarieun kabeh jelema. Makana di dia tanda bahwasana orang kudu ngambil ibrah, tafakkur. Orang kudu ngambil ibrah bahwasana di sekeliling kita ini banyak sekali Allah Subhanahu wa taala karuniakan nikmat kepada kita, tapi kita kadang tidak sadar. Maka majelis ieu nyadarkeun ka urang, sehingga orang tambah bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala sebab ia perintah di dalam Al-Qur'an, alam nashrah laka sadrak, ya, di akhir-akhirna naon? Fa idza faragta fansab. Apabila kamu telah selesai bekerja, kamu telah selesai mengerjakan hal-hal perkara-perkara duniawi, fa idza faragta fansab, maka bersungguh-sungguhlah di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Agar apa? Agar seimbang, stabil. Dunyana menang, akhiratna menang. Jadi tong dipohokeun tah nu ngaranna akhirat urang. Orang dunia boleh bekerja, boleh berusaha, harus semua orang ikhtiar, akan tetapi jangan lupa akhirat. Nah iya, semoga 2 minggu sekali orang hadir di Masjid Al-Mustafa iya, semoga hadirna orang tiasa memberikan manfaat, bisa memberikan manfaat, tiasa ngabantuan iya renovasi masjid anu luhurnya, maksudnya anu luhur. Dan semoga dengan kumpulna orang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala, semoga Masjid Al-Mustafa ka Allah Subhanahu wa taala dipaparinan rezeki anu berkah, dimakmurkan ku Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala berkahkan rezeki orang, Allah Subhanahu wa taala jaga kesehatan orang, Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur orang di dalam taat kepada Allah, dan kita semua dimatikan dalam husnul khatimah. Afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah minal aminin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin. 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 Amin.
آمين. والأحياء والأموات. آمين. اللهم افتح لنا أبواب الخير آمين. والبركات آمين. والنعمة وبالرزق وبالقوة وبالصحة وبالسلامة وبالعافية وبالمغفرة آمين. وبالرحمة وبالجنة. اللهم عافنا فرج عذاب الآخرة. آمين. واصرف عنا القرآن العظيم آمين. الكريم شرت من عذاب الآخرة. آمين. ربنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول أمورنا آمين. جسدنا آمين. قلوبنا آمين. إيماننا آمين. أعمالنا آمين. ووسع أرزاقنا آمين. وإلى الخير قربنا آمين. شر أبدنا آمين. وقضي حوائجنا آمين. إنك على كل شيء قدير. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة آمين. حسنة وقنا عذاب النار. آمين. اللهم لا تسمح على أجمعين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. والحمد لله رب العالمين. قبول.